Ti Eyang Jaya Laksana abdi di Pasian Ilapat kedah nganamian si Jalu. Ai Jalu teh artina Jalu lalaki kuat. Mun kepanasan bakal kuat ku panas, mun kahujanan bakal kuat kahujanan. Kahiji di ujung rung ti payun teu acan nu ayana seni reak. Kaduana seni reak nu aya di Cigening turunan ti karuhun anu aya di Cigening, termasuk almarhum Bapak Adin, termasuk almarhum Bapak Apar, Pak Ada, Mbak Momo. Pertama abdi ngadegen teh nabina teh Gening Kasundan di tahun 87. 87 Gening Kasundan di payun kanggo ngarangkul pamuda nu aya di Cigening supados anjeunna aya kagiatan kan kakajina aya kagiatan kaduana kedah mincita karena seni sunat digentos janten Balebat Pakidulan di tahun 1888 kusabab digentos Gening Kasundan ti payun anggota sadayana teh nyaeta Karang Taruna nu aya di RW 10 Cigening. Sejarah ayana Balebat Pakidulan jadi Balebat Pakidulan mah eta lain menang tinu buku atau menang neangan tinu mawa tepat atau mawa daerah. Jadi berkaitan jeung kanu mistik. Hoyong ngayakeun Balebat teh eta teh perjalanan teh hampir 3 sasi. Turun gunung unggah gunung. Abdi angkat ka hiji tempat anu disebutna Pasanggerahan. Nyaeta ayana di daerah Pangandaran. Ayana di tengah laut, perbatasan sareng Nusa Kambangan. Didinya abdi kulem nyungkeun Ilapat. Abdi hoyong gaduh rup seni minimal bisa bertahan, bisa dikenang, jeung bisa manjang. Dan tujuan utama nama nyin seni Balebat ya hayang ngayakeun supaya pamuda atau barudak teh ulah kabawa sakaba-kaba. Jadi difokuskeun kanu seni. Abdi angkat ka ditu. Dah di ditu
abdi ziarah kenging 3 dinten di malam terakhir aya anu sumping nya kedah nyanak balebat nami balebat ai saur abdi teh ai balebat teh naon anjeunna nemongkeun tuh itu balebat. Jadi balebat teh cahaya atawa sinar nu datangna sore pas sorenya menjelang maghrib lah. Eta panon poe edek surup ka laut. Nah, eta balebat. Saat pos abdi di Pasanggrahan, abdi kan gaduh nami balebat tungkul. Pas di Karang pas di Batu Hiu ayah hiji makam pamit telepatnya makam Nyi Mas Rengganis tidinya abi kenging ilapat kedah angkat ke daerah Bungbulang ayah nu jenenganna kandang wesi pami mitos atau cerita nama kandang wesi teh nyaeta siluman-siluman atau tentara-tentara Prabu Siliwangi anu ngabangkang baheula nyaeta ditahana di kandang wesi. Kandang wesi teh penjara. Penjara jadi anu teu ngilu ka Prabu Siliwangi. Anu teu satia ka Prabu Siliwangi. Dedinya abdi kulem kenging saminggon. Kenging ilapat nya kedah nyangok pak kidulan da asalna teh kidul kudu balik deui ka kidul diresmikeun balebat nyaeta kudu di pas bulan Mulut tanggal 12 Mulut meunang ilapat teh kudu 12 Mulut dek nyeun balebat kudu 12 Mulut jadi bisa di poe-poe nu lain sambil memperingati hari Nabi. Dan masalahnya antara agama jeung seni nya da para wali ge kan baheula nyebarkeun agama Islam teh ku seni kan gitu. Eta pituduh di pantai selatan. Ya masana tiap walungan pasti ujungna ka laut. Aya kunaon di Curug Maja? Nya nu ngageugeuh di Curug Maja ke nya jadi mun dek aya hiburan geus aya nama teu kudu ka pantai selatan atawa daerah selatan. Di dieu ge sarua pasti bakal nepi da caina nepi ka laut. Pami si Jalu sanes menang ngadamel nyaeta senang kenging pamasihan. Da anjeunna ngangkenna orang Cibeusi. Sampai ka ayeuna can pernah penak deui ti pertama masihan deui ka ayeuna teh can pernah penak deui. Pami si Jalu tadi namina sanes si Jalu tidak punya nama. Abdi di Pasian Mambarongan teh disebatkeun saha namina gitu kan. Ku abdi dicana ka Kandang Wesi ka Bungbulang. Dicanak Mambarongan ka Kandang Wesi. Ieu barengaran si Jalu ku sabab di Kandang Wesi aya hiji makam nyaeta makamna Eyang Jaya Laksana. Di Eyang Jaya Laksana abdi di Pasian Ilapat kedah nganamian si Jalu. Ai Jalu teh artina Jalu lalaki kuat. Mun kepanasan bakal kuat ku panas, mun kahujanan bakal kuat kahujanan. Satos dinamian si Jalu tiap malam Jumat Kliwon ku abdi dicanak jarah ka tiap
makam-makam anu dikeramatkeun ku masyarakat setempat. Contohna Kak Prabu Muning Laya anu caket nama nu aya di Tigorowong, Kak Leuweung Yati nu aya di Kadipaten, Kak Ranca Barong nu aya di Indramayu. Anu nganggo si Jalu biasana di bekelan teh aja ngajaga dirina. Pertama anu nganggo si Jalu anu kiat dengan si Dani SP. Kaduana generasi kedua dianggo ku si Mangwi. Generasi katilu dianggo ku si Bogi. Mata amun si Jalu baheula teu bisa sembarangan anu make. Ku sabab aya jimat lah mun ku jimat nama. Masalahna amun dipake ku sembarangan orang baheula mah nyekek. Jadi malikan ka nu make. Masalah amun pembukaan balebat kedah aya hayam eta hiji kewajiban. Hiji kewajiban ku sabab janji. Ku sabab janji di mana si Jalu tampil nya kahoyongna getih. Jauh pisan pamis seni reak anu baheula identikna kahiji dinu cara nabe. Dinu cara nabe teh aya pola. Aya pola teh nu disebut pola nya nyata tepakan. Anu kaduana perbedaana ayeuna jeung baheula geus jauh. Jauhna ku sabab zaman. Baheula seni reak can pernah make lagu-lagu anu keur ngatop ayeuna. Ku sabab anu dipakena karuhun baheula. Kaduana henteu bisa sembarangan orang bisa kemasukan. Katu bisa kabeh jelema bisa kasurupan. Ku sabab naon? Tiap jelema aya nu ngapi, aya nu ngajaring meureun karuhuna masing-masing, aya nu ridho, aya nu henteu. Bedana jeung ayeuna, dek kolot, dek budak, aya musik pasti jadi. Harapan abdi kapayun mah supaya seni ya bisa jadi seni tampilan, lain seni heleran atau seni jalanan dipakai di nu hajat tungkul. Kahoyong abdi mah seni reak teh janten seni tampilan. Pamitos jadi seni tampilan nya minimal antara goib, antara mistik jeung atraksi teh kedah disaimbangkeun, kedah nyaho tempat. Ieu tempatan di nu hajat. Ieu tempatna dina event. Teu tiasa disamikeun sadayana. Mun tiasa mah seni reak kedah dikemas supaya jadi seni anu biasa minimal dan go internasional ke go Indonesia. Ayeuna seni reak nu apal daerah Jawa Barat wae sadayana teu acan aya nu apal.
ngan wilayah Cibiru, Cileunyi, Rancaeke, Ujung Berung, Cikadutkeun nembe ayeuna lebet. Acamanik nembe ka ayeuna aya kan gitu. Pami tiasa mah kalingkung-lingkung seni reak sadayana. Tontonkeunlah yang terbaik supaya tiasa jadi seni tampilan, seni anu diminati ku masyarakat.